Lubuh keneh mangkarmin keluar ti imah. Ari niat nama rek barang siar, sebab geus teu boga nanaon alatan wabah atawa panyakit keurnya liara di alam dunia ayeuna Mang Karmid jadi teu boga pagawean. Eueuh nu nitah da kabeh oge sieun. Sieun katepaan ku ieu panyakit. Di tengah jalan Mang Karmid panggih jeung si Uhen. Tuluy ditanya. Mang, ka mana euy? Ah, biasa we, Jang. Rek neangan bacabakan. Neangan numayar. Numayar mah, Mang. Kudu bari jeung gawena. Ulah ngansukur neangan numayar. Apan tadi ge diomongan teh kitu. Neangan pacabakan, sangkan aya numayar. Ah, eta karek benar, Mang. Terus, rek indit ka mana, Mang, teh atuh? Ah, rek ka mana we, Jang? Mang mah nuturkeun indung suku. Ah, atuh jadi teu puguh mun kitu mah, Mang. Kudu puguhkeun heula. Memang. Tapi da atuh ku ayeuna mah rek muguhkeun naon nu dipuguhkeunana rek hese diceritakeun mah getangnya Uhen ge bubuhan boga dunungan bageur da lamun di pausahaan batur majigana geus dipecat Uhen teh Matak sing soson-soson digawe syukuran nu kitu teh ulah nguluwut ulah kufur nikmat bae atarimakeun sok sanajan misal ayeuna bonus ngurangan lembur ngurangan nya kudu disyukuran keneh sabab naon loba dulur-dulur urang anu teu bisa gawe teu bisa boga panghasilan kitu Jang Uhen. Nya mang geus atuh abi rek langsung lanjut deui nya. Tungguan ya ku babaturan aya order cenah dunungan. Heug atuh mang gerek nuluy. Ah sugan we di jalan manggih-manggih naon. Manggih-manggih cau buruk atuh. Si Mang mah bisa wae lah. Si Mang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang Uhen nuluykeun lengkahna. Bari sapeparat jalan ngahuleng. Mikiran reka mana indung suku dibawa. Reka mana jalan anu baris di lakonan. Sabot ngalamun Mang Uhen pendak digeruahkeun ku Nyi Karsi. Mang. Hoya. Astagfirullahalazim. Aduh, ngadareuas we sih. Naon sih, cager sih. Alhamdulillah, Mang. Damang mah damang ieu teh. Ngan eta we lieur ku sakola budak. Make jeung lieur. Sakola budak mah wajib, kawajiban. Apan cek pamarentah oge minimal ya jaman Mang mah baheula. Wajar salapan tahun teh wajib belajar salapan tahun. Ayeuna mah malah mun teu salah Mang ditingkatkeun jadi 12 tahun nepikeun ka tamat SMA. Nama kejeng liar kunaon atuh?
Pan alatan corona iya mang. Abi teh jadi pusing, aduh. Naon ngaranna teh budak sakolah di ima. Tuluy sakolana teh online. Ah. Dieur, biasana mah eueuh nu ngaganggu di ima teh. Beres-beres gawe naon isuk-isuk beberes. Tuluy nyeuseuh, tuluy ngistrika. Geus kitu mah bisa istirahat. Ayeuna mah teu bisa kitu sama pagawean teh loba nu kaluli-luli alatan kudu nungkulan budak diajar. Tapi da waktuna meureun kieu. Hersi. Lain ari mang ieu rek ka mana atuh? Meni jiga nu jauh panineungan bieu teh bari leumpang teh. Nya ari mang mah rek nyangan pacabakan rek sagawe-gawe gawe naon we geus. Bukan naon di imah. Eceuna geuningan nyawa sorangan. Kitu teh ya beureun. Barudak ge butuh kuota. Jaba handphone ge ditahan ieu mang teu mau handphone ieu. Handphone teh dipake ku barudak. Tah eta mang aduh. Nu jadi pusingna mah. Kudu aya kuota, kudu aya handphone, jaba handphone kudu handphone alus. Teu bisa make handphone bapakna. Handphone si Akang da naon ngaranna teh? Handphone si Akang mah geuningan handphone cinit-nit baheula. Kudu ngamodal we meureun. Sugana aya naon aya entog jual atuh entog. Lain ngikut entog. Wah, entog mah geus ka mana? Geus ti taun kamari ge. Basa si bungsu asup ka PAUD entog mah geus areueuh dijual. Apan bareng jeung anu Cikal abus ka SMA anu bungsu abus ka PAUD nya akhirna mah dijual we eta teh. No. Nah tuh teu apal basa rek ngajualna. Ah make jeung kudu bebeja. Oke sinya urang mah lain sasaha. Duh Gusti nu agung. Nya tukar sinya. Mang mah ayeuna rek ieu nuluy deui tapi omat eta budak diajar di ima sing soson-soson. Sing ingat guru anu mimiti jang budak, guru anu munggaran, guru pertama jang budaknya eta indung bapana. Jadi lamun seuk ayeuna sakolana di imah, ieu jadi tantangan jang kolot-kolotna. Yen ngajar budak teh kudu kumaha. Nya, kudu jadi picontoeun jang budak. Kudu jadi panutan jang budak. Gitu, Karsi. Kitu nama ngan palabah pelajaran-pelajaran anu hese. Aduh sok kadang-kadang teh hayang gitu tah. Duka tuh mang ah. Ngabuktikeun ya. Ngajar teh lain perkara gampang. Matak ge ka guru barudak teh sing soson-soson. Ulah ieu mah budak karek ditegor saeutik geur nyarekan guru. Budak karek naon teh diciwit ku guruna alatan bangor eta oge da geur diontrog guruna. Ulah engke mah sing sadar yen ngadidik budak teh lain perkara gampang nya. Atuh ari kitu mah mang rek langsung deui rek caw deui atuh mang nuhun mang nya. Aduh ni hampura teu bisa ngongkosan ieu we aya ye. Naon eta? Iya naon teh katimus. Sugan we bisa jadi bekal di jalan. Nuhun. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lajeng deui leumpang deui Mang Kamid.
nuluykeun lengkahna nepi di gerbang desa, di gapura desa, katempo kumanehna aya budak leutik keur ceurik bari nyekel buku di leungeunna. Sing horeng barang di deketan eta teh Neng Penti, tetanggaanna pisan. Gening Neng Penti, dek ka mana Neng? Iya bab, Neng teh hoyong sakolah, Neng tadi teh ka sakolah bab, tapi gening sakolahna ditutup. Lain ditutup eta teh nya guru nama ayah, dan memang ayah anu tugasna piket atawa di tata usaha. Tapi teu bisa ayah kegiatan belajar mengajar ku alatan pandemi ieu, ku alatan penyakit. Neneng kan apal ayah COVID-19. Terang Neneng. Mun terang tadi Neneng tes diwatosan ku si mama, terus Neneng oge nonton dina TV. Ya. Jadi Neneng ya naon namina teh ulah sedih nya, sabab ieu teh salah sahiji tarekah tinu jadi pamarentah urang, sangkan wargana urang ye nya, mang atuh nepi ye bapak ye, bapak Neng, rerencangan Neng, guru-guru Neng sadayana aya dina kasehatan teu katibaan ku panyakit ku wabah nya. Lamun misalna sakola mah ayeuna, heuh ayeuna teh sakola, sakola tuluy aya nu teu apal, aya nu teu damang engke teh di sakola mah kan Neng ge geuning mau paminan, pami amang teh briok gitu ta, siripa dempet-dempet, caket-caket gitu ta. Jadi bilih kete Neng nu rerencangan Neng nu teu damang, teras nepakeun ka Neng kumaha sok. Kersa kitu? Nyantan teu kersa, Neneng maek wiwe atuh pamikitu mah tos ngartos ayeuna mah. Saya. Sok atuh. Nya. Kade di jalana. Di sisi. Ulah di tengah. Nya. Bisi pabaliut jeung mobil. Mohon atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mang Karmid. Cenuluykeun lengkahna. Sabab tungtungna manehna sadar bening anu diteangan, nurek diteangan kajauhna teh sabenerna aya nasisieunana, aya nahareupeunana, aya disabudeureunana. Perkara-perkara anu kadang teu kaimpleng kumanehna eta jadi pelajaran jang nulian. Akhirna Mang Karmid balik deui ka imahna, nuluykeun nulis carita, pikeun catetan sejarah anu jaga bisa dibaca ku anak incuna. Cag rampes. Wassalamualaikum warahmatullahi